Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta Punopia Rahmawati, Prodi PBSD semester 3, bade medarekeun ngeunaan wangunan komputer jeung hardware sarta fungsina. Anu kahiji, wangunan komputer jeung fungsina. Komputer mangrupa alat anu dipake pikeun ngolah data, numutkeun parentah anu geus diprogram. Komputer mangrupa alat elektronik anu narima data, ngolah data, jeung mere output dina wangun informasi boh mangrupa gambar, teks, sora, atawa video. Anapun fungsi dasar komputer aya genep, nyaeta anu kahiji data input. Komputer bisa narima informasi atawa data ti perangkat sejen, data atawa informasi anu ditarima ngaliwatan aktivitas di keyboard, mouse ti komputer sejen atawa peralatan liana. Anu kadua, data processing atawa ngolah data. Komputer digunakeun pikeun ngolah data, anu bisa ngahasilkeun output mangrupa informasi. Data anu diolah umumna data dokumen, teks, sora, kecap, objek, video, gambar, jeung grafik. Anu katilu, data output. Fungsi komputer pikeun ngahasilkeun output atawa kaluaran informasi sanggeus ngaliwatan proses ngolah data. Informasi bisa disajikeun ngaliwatan monitor, alat printer, jeung speaker. Anu kaopat, data storage atawa nyimpen data. Komputer miboga fungsi pikeun pangamanan jeung pamakean deui datana. Komputer bisa ngalakukeun fungsi nyimpen jeung ngagunakeun data. Anu kalima, data movement atawa mindahkeun data. Komputer bisa mindahkeun data ti hiji komputer ka komputer sejenna atawa alat-alat output liana. Anu kagenep, kontrol atawa ngendalikeun. Anu salajengna nyaeta wangunan hardware jeung fungsina. Perangkat keras atawa hardware mangrupa perangkat dina komputer anu wangunna fisik atawa bisa dicabak. Hardware miboga fungsi anu hade kusabab ayana software salaku sistem anu ngajalankeunana. Pengelompokan hardware jeung fungsina nyaeta anu kahiji, input device. Perangkat input atawa narima data. Input device mangrupa perangkat komputer anu miboga fungsi salaku input atawa masukan, boh parentah atawa koneksi ka sistem komputer. Aya sababaraha perangkat kategori input device nyaeta anu kahiji keyboard. Fungsina pikeun ngetik huruf, angka, sarta parentah dina komputer. Anu kadua, mouse. Fungsina pikeun ngajalankeun parentah klik kiri jeung klik kanan, ngagerakkeun pointer, sarta ngajalankeun parentah ku cara diklik. Anu katilu nyaeta touchpad. Fungsina saperti mouse. Touchpad biasana salaku gaganti mouse jeung biasana ayana di laptop. Perangkat sejenna saperti joystick, scanner, voice recognizer, jeung sajabana. Anu kadua nyaeta proses device. Perangkat anu ngajalankeun proses sistem komputer. Mangrupa perangkat anu aya hubunganna jeung fungsi pemrosesan dina komputer. Anu kahiji, CPU atau prosesor. Mangrupa singgetan tina Central Processing Unit atawa prosesor. Mangrupa bagian penting anu ngajalankeun sistem komputer. Bisa diibaratkeun salaku utek dina komputer. Anu kadua, memori atawa RAM. Random Access Memory. Memori mangrupa perangkat anu nyimpen proses kinerja komputer pikeun sementara. Ngajieun pengaksesan data anu sarua leuwih cepet. Kukituna RAM anu gede mangaruhan kana komputer. Anu katilu nyaeta motherboard. Mangrupa perangkat anu ngahabungkeun perangkat keras komputer antara hiji jeung nu liana. Anu kaopat, VGA card, video graphic array, atawa disebut kartu grafis anu fungsina pikeun mere tampilan anu berkualitas dina layar komputer. Biasana mainboard geus miboga VGA bawaan, tapi pikeun kualitas beresolusi tinggi atau jernih VGA card dibutuhkeun. Anu salajengna nyaeta power supply. Fungsina pikeun ngahantarkeun arus listrik salaku ngontrol gedena voltasi anu asup ka komputer. Anu terakhir nyaeta casing unit. Mangrupa tempat di mana sakabeh perangkat dihijikeun. Anu katilu, output device. Perangkat output atawa ngahubungkeun sistem kaluar. Output device mangrupa perangkat komputer anu mere output atawa kaluaran, boh mangrupa tampilan visual, sora, atawa tampilan cetak jeung sajabana. Anapun anu kaasup output device nyaeta kahiji monitor atawa LCD monitor. Fungsina
pikeun nampilkeun proses komputer dina wangun visual atau gambar. Anu kadua nyaeta speaker, fungsina pikeun ngaluarkeun sora tina komputer. Anu katilu printer, fungsina pikeun nyetak dina media kertas jeung sajabana. Anu kaopat nyaeta storage device atau perangkat pikeun nyimpen data. Perangkat keras komputer anu fungsina salaku media penyimpanan pikeun nyimpen data-data komputer. Anu kahiji nyaeta hard disk. Perangkat penyimpanan utama dina komputer, biasana dina komputer disebut drive C, drive D, jeung saterusna gumantung pembagian partisina. Anu kadua nyaeta floppy disk atawa disket. Mangrupa penyimpanan luar kahiji populer dina mangsa sistem DOS, Lotus 123, sistem komputer zaman baheula. Ayeuna mah kagantikeun ku CD, DVD, jeung flash disk. Anu katilu nyaeta CD atawa DVD, penyimpanan eksternal dina wangun piringan anu bisa nyimpen data. Jeung anu terakhir nyaeta flash disk, perangkat penyimpanan eksternal anu ayeuna loba digunakeun kusabab bisa nyimpen jeung hapus data. Sakitu anu tiasa didugikeun. Hapunten bila aya kalepatan dina ngadugikeunana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.